Yayasan Baitul Mal PLN Unit Pelaksana Pelayanan Pelanggan UP3 Majalaya mengkolakan kegiatan hitanan massal kelawan jejer aksi peduli duapa hitan sehat, generasi sehat, dan bertakwa. Copelna ayat 12 urang barudak anu holna titilu kecamatan anu aub dina eta hitanan massal gratis anu dikokolakan ku YBM PLN UP3 Majalaya teh. Minangka wujud kapadulian turta babagi kasa sama, Yayasan Baitul Mal PLN Unit Pelaksana Pelayanan Pelanggan UP3 Majalaya ngokolakeun kegiatan hitanan massal kalawan jejer aksi peduli duafa hitanan sehat generasi sehat dan bertakwa. Copelna ayat 12 barudak anu holna ti 3 kecamatan di wilayah kerja PLN UP3 Majalaya nyata kecamatan Majalaya Paseh jeung Cikancung anu aub dina eta hitanan massal gratis anu dikokolakeun ku YBM PLN UP3 Majalaya teh. Manajer perencana PLN UP3 Majalaya Sebastian Nandeskeun eta kagiatan hitanan massal teh sumber waragadna ti para karyawan PLN anu nyalurkeun zakatna ngaliwatan YBM PLN. Baik, dalam rangka wujud kepedulian PLN UP3 Majalaya, kami menyelenggarakan hitan massal dan syukur alhamdulillah kami terkumpul 12 anak yang di antaranya itu di wilayah Kecamatan Majalaya, Kecamatan Pasir, dan Kecamatan Cikancung. Pelaksananya ini ada di wilayah kerja ULP Majalaya Kota. Untuk programnya apa aja, Pak? Untuk program kali ini kami sunat massal ya, hitan massal dengan proses hitan modern. Dina prakurakan kegiatan hitanan massal pikeun anak duapa teh, YBM PLN UP3 Majalaya rukun gawe jeung sunat modern Ardami Sehat dan Kofa. Kelawan harapan bisa mantuan barudak kaum duapa anu geus hayang nyunatan barudakna. Yuana Kurniawan, Bandung TV.